ulah loba pikiran ayeuna urang keur manggih kasusah da hirup mah heuheuy jeung dedeng sakapeung urang di luhur sakapeung urang di handap tah nalika maneh di handap cing inget rezeki mah bagian beda-beda rezeki teh hiji-hijina jelema aya anu alus aya anu henteu sing teger sing gede hate mama minta ka maneh oma ulah loba pikiran insya Allah rezeki mun bakal datang ngaguludag ti luhur lagi ngan maneh oma di mana ngaguludag da rezeki ka diri cing bisa mau cing inget ka Gusti ulah pohonya oma mamah minta kanya mamah mangan ukur doa ka maneh